Isukan urang cenah sare heula we kieu mah. Udah mah. Jadi kumaha aya teh kahirupan teh? Ah, kumaha wae atuh ayeuna. Jalani wae. Mang, bakso caina colok. Iya guys, karena teh sabab hirup ayeuna PKM. di gulung PPKM. Teu PPKM teh ada pelajaran Nya sekolah. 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 Ayeuna mah jadi pelajaran pemerintah. PPKM. PPKM dicokot pemerintah ya. Pemerintah. Dijieun aturan ayeuna mah PPKM teh ayeuna. Nu beunghar wae anu di jarungkal gaji wae komo sangsara. Beuki ripuh. Beuki ripuh, beuki gede. Soalna aturanna teu pararuguh jeung kurang efisien ka urang oge eueuh. Aya efisien naon? Efisien naon? Jadi efisien teh kurang kurang jadi kumaha efisien nya kurang pas gitu lah gitu. Kurang pas. Jadi Efisiennya itu namanya teh. Efisien. Jadi Atau diganti, Mas. Kurang gitu. Oh. Cek bahasa Sunda mah eta teh kurang pas Kurang pembagian pas. Masalah dana jeung bansos gitu. Bakti sosial gitu bansos teh. Masa eta terus terus. Nah, benten sih ari lalai anu so. Nah. Yang ieu mah sembako mah diganti. Kurang ikan meunang. Oh, sabaraha sih lu terus teu kenging sembako teh. Ti mimiti corona teh nepikeun ka koroli corona calana teh eueuh ayeuna teh bansos. Biasana mah Kuraski, ayeuna mah kepaksa sih. Ayeuna mah raskin. Jadi Ayeuna mah jadi kurang efisien teh ya. Jadi cek bahasa ieu mah kurang pas gitu pembagian. Tah, sedangkan pas ieu kumaha? Lamun hayang pas mah jadi urang mah urangna ka pamarentahna kudu tegas gitu. Lain pemerintah ka urang. Lain urang kudu tegas. Soalna pamarentahna ayeuna mah eueuh respon ka urang jadi kurang kudu ka pamarentah. Kopi heula guys. Kopi guys. Kopi. Bocor gas. Balik balik. Bocor gas. Ada ada. Salah. Salah. Kenapa bagus? Oke guys, kita lanjut lagi pembicaraan hangat ini. Efisien. Efisien Efisien. dina masalah judul PPKM. PPKM teh naon artina teh eta teh, Bang? Partai Kesatuan Kesatuan Anu lain atuh, anu Ah, naon atuh, cing, anu mana PPKM teh naon? PPKM teh. Ripuh gitu. Singkat ini dong ripuh. Ya, ripuh gitu. Guys, Ripuh guys. PPKM teh disebut teh ayeuna teh ripuh. Ting mah urang ayeuna mah dari heueuh ayeuna mah. Jalani gitu. Jalani we Jalani. ayeuna mah. Penting mah tong poho kana kopi. Kanu kopi jeung kanu rokok kebersamaan intina mah sederhana tapi istimewa guys. Nah, eta istimewa. Tapi kebersamaan tetap terjalin gitu meskipun aya PPKM ya guys. Intina mah urang mah bisa ngopi bareng, ngerokok, ngobrol. Poho kopina kocekeun. Gitu. Jadi kocekeun mah da pahit lain yang urang. Kopi pahit, ngeunah, da susu pahit mah teu ngeunah atuh. Susu rayu. Guys. Kemana we guys? Tapi nggak dibayar. Ya intinya mah judulnya PPKM gitu. Gitu guys. Jadi itu seputar ngaliput tentang kehidupan PPKM. Tadi juga guys sudah urang teh ripuh PPKM kieu. Ripuh segala rupa. Ripuh segala rupa. Usaha ripuh. Ayeuna mah bisnis ripuh. Kacai-cai wae anu Kacai-cai ripuh, hiburan oge ripuh ayeuna. Segala disetop ku pemerintah ayeuna. Aduh, kumaha. Ripuh wae. Ieu oge ayeuna kana senang ripuh. Orderan eueuh. Eueuh mah ngajada oge di ieu mah ngalumuk. Lempar balon. Kopi we ngagabulan, kopi kebul ngeunahan. Anakan, anakan ya guys. Wih, kuat udah. Terus kumaha deui guys. Jadi ieu teh ripuhnya intinya mah gitu. Ripuh itu. Tapi untung urang masih kena bisa ngarokok kopi bersama, ngobrol gitu. Nyen konten-konten teh eta teh disebutnya teh kebersamaan guys, kebersamaan jadi istimewa gitu. Ayeuna ngaragot heula we. Kuat lah kopi kebaya lah. Ayo masalah hutang aja gue mah eta. Ah, ada eta mah mahir obat tuh guys, eta mah. Ieu mah urang mah bisa mayar, bisa dahar. Bisa bayar wae meureun wayah. Wayah nah eta mah gitu. Ulah teuing ka Bang Emok gitu. Bang Emok bahaya guys, beak ku Bang Emok. Geus geus oke. Jualan. Rungkad. Rungkad guys. Mun itu mah rungkad sayang. Jadi ieu teh nyeun konten teh nyeun konten PPKM guys. Bae lah ngobrol ke Bali teh buku judul oge lah. Penting happy lah. Penting mah ngopi we eta mah. Kopi we intina mah kopi. Nah, jeung para ruguhnya ngobrol teh ka mana ka mana. Mana we penting mah bayar. Di masalah saat bayar. Aya ya eta pihak nyeun konten guys, lumayan mah gitu. Siap. Jadi hirup mah kudu saling ngasih. Ya. Daling deung ngasih, daling deung ngasih. Saling deung ada tresna. Hirup mah kudu saingwan. Terus jeung sabilulungan. Sabilulungan teh bebarengan gitu. Bebarengan. Oh, bebarengan teh kayak kopi. Kudu Siliwangi eta eta. Jadi hirup mah kudu Siliwangi. Naon Siliwangi teh? Sili teh siwi. Wangi seungit, sili seungitan. Sili asih. Kudu sili seungitan. Urang boga kopi kudu dijare ku maneh. Urang boga rokok kudu dijare ku maneh. Eta mah sarua jeung marotan we guys, nu kitu mah atuh nya lain silih asih nu kitu mah teh. Lalu mun aya wae di manehanna di aing euweuh. Kitu mah. Bae nya. Ah, ada kehidupan. Konten tengah peuting ngomongna teh memang sasaha. Apa ya baju rigit tayang. Ah, udah teh di tukang apa urang ngamera. CCTV. Gitu guys. Wes tutup pula. Kadang wae saya masalah bayar saeutik dor ngador pergios. Mangga. Smile. Ah, ajis tah. Ieu legendnya ieu teh asli ieu teh seniman di pelawak Sunda nya ieu teh sepuhna teh anu gaduh ieu lah ti seniman Tatar Tanah Sunda nyaeta kasepuhan putra kasepuhan pelawak Sunda ieu teh nya guys nya yuk permios.